sekadar berenya hobai ayah perjalanan menuju hakikat melalui torekat, ayah siap los. Kudu kumaha tuh mondok heul. Bara tahun 20. Sedengken gua hari gak seumur 50, payah di pondok sih. Apa masalah? Ya Harun Ar-Rasyid je raja jadi wali. Ibrahim bin Adham te pengusaha kelas internasional jadi wali. Ih, jadi wali geningan. Atau asal siap baik, ninggal kenana secara total. Ya Allah, ya Rabbi, kailah ilmu hakikat. Lamun urang nyaritakeun ilmu hakikat sakumaha tadi, halaja nyaritakeun anal hak. Kula hak Allah. Bunuh, dibunuh. Siti Jenar nyaritakeun anallah kuring Allah. Bunuh, bunuh. Wari lamun aya nu kitu bunuh. Bunuh, salah, sasar. Tuh Allah, sasar berarti. Ya, di jero jubah aing aya Allahan, pencit. Mapi jubati ilallah, pencit jelema aya nu kos kitu. Salah, sasar jelema kos kitu. Salah beneran, salah cek syariat, cek hakikat mah perasaan anak geus pindah, bener. Di akhirat nyana panghelana ka sorga. Nu kamari dipencit halaj bakalna ti heula ka sorga. Sesiti Jenar nu kuari acak-acak dipencit bakalna ti heula ka sorga. Kok bisa kitu sih? Ahli Allah geus kaparanggih. Tan ahli Allah mah ieu teh jeung anu maot teh kapanggih. Urang mun nyarita kos kitu tah di hareupeun Muhammadiyah ngajebian. Ngajebian. Pan ahli Allah menyalatin. Allahu Akbar. Eta teh rohna ta rohna. Rohnu disalatin ngerendeng yang urang. Allahu Akbar. Iya iya. Itu urang namun kapanggi situ bisa lompat di hela. Masih aku nanutul kena ya tuh. Lompat. Nah untuk bapak. Encan ke dunia. Sebab urang mah dunia kuntil anak. Jadi dianggap. Dianggap kuntil anak urang. Ahli Allah mah. Datang kadinya ngelayat. Kadeuna kurang biasa bae orangnya nama neuleu aya rohna di dinya ngobrol surasuri nyalateun aya kapanggi dan lain sebagainya anu mantak kadang-kadang manehanna tiba-tiba hey, ke makam bae ke makam diajak ku rohna ke makam jadi tu di teu meunang nyaritakeun imah keur nyaritakeun penemuan-penemuan ahli Allah. Urang lamun ka kitu teu meunang bebeja. Mun bebeja, aduh aing mah tadi ngobrol jeung sa jeung nu disalateun. Tambiling abet saekeun ka poe. Hah? Goblok sia. Ngobrolnya jin ta mah. Berarti sia jin. Teu meunang. Rahasia-rahasia nu geus kararitu teh teu meunang. Tuh, mun teh kaya jelema sana ka Banten di warung deui kunaon itu? Eueuh, cenah Maulana Hasanuddin. Tampiling. Jeung ka kitu tampiling. Anu aya naon? Aya geus cenah tukang kopi. Ngopi sia di dinya. Ulah darah sia di dinya leg-leg teh tukang kopi habek. Kana nganu geulis. Hay mun kitu. Cara ditu. Ali hakikat. Mun urang nyaritakeun hakikat pasti kos kitu bae. Sanajan kuari ge kuari kitu. Urang mun nyarita jeung Maulana jeung Ki Asnawi pasti bakal sarua jeung Ki Halaj. Ngan dirahasiakeun. Urang mun dongeng yang Syekh Nawawi pasti gitu. Urang nyaritakeun yang Syekh Abdul Qadir gitu bae. Urang nyaritakeun yang para wali sanga gitu. Manunggal hartina ngahiji urang yang Gusti Allah. Banyak pan urang mah makhluk gitu gitu bae. Lantaran naon? Geus eueuh deui nu aya iwal ti Allah. Eueuh nu kadele iwal ti Allah, eueuh nu kadenge iwal ti Allah. Ngan dirahasiakeun kunyana kecuali keur pembahasan ngaji ge ulah tarik teh. Lantaran can kahartieun. Paling ge keur ngaji oh kitunya, oh kitunya. Jadi bae ka imah hayal nya. Oh. Ka komedikeun kunaon kah? Oh. Jadi kieu yeung bareng ngaji ka Cilongo ka haji cenah. Jual bae warung ye. Pake naon kawin deui. Hakikat bahasa. Tapi sebenarnya mamun urang nyaritakeun hakikat dina hikam. Asana breh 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 breh.
jahe. Sebab etalah. Perasaan dituangkan ke sebuah tulisan jadi kitab. Didengikan ke urang nunga hartikenan. Nyaho kana perjalanan. Urang teh tinggal, oh iya. Mentak haram ngaji hikam untuk lore kata haram. Nekumaha nyaritakenana. Eta mah sebuah perasaan dituangkan. Iku hari nu nyaritakena. Encan datang ke perasaan eta. Sasar ujian. Sasar mal beres sama. Kosti lemah encan ke Mekah nyaritakan ke Mekah. Mal beres. Kosti lemah can kawin nyaritakan malam pertama. Milih ya tuh. Mal beres kumah nyaritakenana. Naon heula nu diragap. Banyak. Aduh, palingnya datang kehayal kan malam pertama dia pasti gitulah, didongengkan ke batu, bohong berarti keras kakap tengah bohong. Tuh, hari nunggis bapak, kemudian ditanya dia, saya kawinnya, kebetulan disakit, cikodol, cukup sama perasaan pribadi baik, wali ya pak. Itu penemuan kemangarana, masya Allah. Gis datang ke perasaan kos gitu. Iya ge, gis datang ke hakul yakin. Pasti kos gitu sarua ta wali-wali teh. Numantak wahdatul wujud teh, eta teh ajaran anu sesat teu meunang. Diajarkan wahdatul wujud teh teu meunang. Besi aya nu ngajarkan di Jakarta, ulah milu haram. Besi di Bandung, besi di Surabaya, besi di Banten. Nyaritakan wahdatul wujud. Supaya nyaho bahwa iya teh syahadat ayah cangkangna ayah esina ayah saripatina sasar nyaritakeun wahdatul wujud ulah sahabae ulah jalain kudu dicaritakeun tamah sebab perasaan teu meunang ayah organisasina teu meunang geus bae ulang guguru ka hiji kiai ku kiai diterima datang ka mana heula nyana guguruna. Sebab aito rekat mah lain cara ngaji amil, bisa difotokopi, so kusia motola, lain cara jurumiah, lain cara ngaji fatul mu'in, lain, tamah ngaji hal. Kes di guruna datang ke mana? Datang kadinya, kadinya baik ku guruna jangan dilanjutkan matu ulah. Lantaran guru ke nyawan, datang kadinya sia ngajauhan dunia, datang kadinya sia ngajauhan nafsu, datang kadinya sia, dah. Nggak sakit tu bae ilmu sia. Keritakeun deui ku guru teuk. Naek deui. Kadawan ku guru. Naek. Jadi lain kudu. Begitu ijazah. Torekat mah. Meunang saminggu balik deui sia ka dieu. Balik deui ijazah. Geus sia tamatnya. Jadi geus datang ka jeung geus datang ka kubro sia. Geus tamat. Geus ka ijazah keun deui. Jiblon. Ko torekat si kos kitu. Wah. Atuh ieu mah. Dolun mudilun kadituna. Engke loba wali kajajaden. Iya salah. Isulah dicaritakeun kos kitu mah hayu bae heula datang ka mana. Guru na ge atuh meunang sambarangan ya asli na guru mah Kangjeng Nabi belah dituna deui atuh belah dieuna deui Kangjeng Nabi Khadir belah dieuna deui guru-guru ahli Allah ahli makrifat. Eta nu geus maot ge bisa gaguruan ngan teu bisa ngaijazahkeun kos ti muslim benda kerep lantaran guruna langsung ti sesari pidayatullah teu bisa ngaijazahkeun putus silsilah sebabnya na meunangna tinu maot. Jadi nu bisa ngaijazahkeun mah tinu hirup. Lamun guguru ka nu maot geus jang nyana doang teu bisa ngaijazahkeun. Teu meunang. Tuh. Cacakan segede ki muslim geus teu bisa ngaijazahkeun. Kudu neangan deui guru sejen sebab nah, nyana mah diberena ku sesari pidayatullah. Sunan Kalijaga nu merena Syekh Abdul Qahenan Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam ngan nyana boga guru deui. Saha boga guru nu hirup? Saha sesari pidayatullah geus nyana make jalur nu etalah nyana ngamuridkeun. Atuh deui mun teu bari aya aja lemah sagala ijazah torekat segala gitu ulah ngaji baik lah ngkeke kapangi ulah wakata torekatan namun orang masih kena hayang naik pangkat ulah wakata torekatan mun masih kena harus usaha ulah torekatan ulah haram temenang menyusana zikir ulah norekat zikir baik
geus mikir mah teu bae aturan torekat. Hayu bae sia aya cai ambon loba zikirna. Dondang muludang gandeng zikirna. Hayu teu muludang teu aja bae nu ngandang di kamar bae tilok zikir. Oh salah. Sadaekna sia. Tapi lah geus asup dina wadah torekat geus lain deui ya tuh. Ye menuju hakikat kudu norekat. Syariat tarekat hakikat urang bersyariat syariat bae itu kuat mah mun deuk tarekat berarti siap deuk ninggalkeun dunia ieu mah pan mikir-mikir hayang ganti mobil mobil ganti lama yang ganti yang nambah di imah tutumpakan lain deuing di imah ada kempes ban yang bari entek ngadong ari jawi mini lah. Oke. Okay. Yeah, iya, yeah. Keur nyarita. Kan iya. Yeah. Mana? Cik Badul Arifin dina nyaritakeun masalah ilmu hakikat. Al-Haqqu Ta'ala munazzahun 'anil ayna wal jihad wal kaif wal madah was sura. Eta teh apa makulat? Innal makulati ladaihim tuhsaru fil asri wa hiya aradun wa jauharu. Makulatnya mawujudat mumkinat mual keluar tina dua arad jeung johar. Ari johar makoma binafsi ay arad makoma bigeri. Digerona engke aya 10 kacokot ku johar hiji berarti arad aya 9 diantarana aena diantarana deui idopat diantarana deui kitu kaif. Di antaranya di taeta kudu ngaji heula urang jang supaya mantep ibadah ka Gusti Allah kudu ngaji ilmu makulat heula. Lantaran besi kejadian urang keur zikir bae aya suara. Abdul Razak. Maneh. Zikir bae yusaha ieu pangeran. Alhamdulillah. Pangeran lontal-lontok ka dieu silaturahmi. Wih, pangeran silaturahmi budak. Jeung saha dia? Jeung anak incu. Pangeran silaturahmi jeung anak incu. Blonde. Atawa keur mejeuna zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ploy aya cahaya. Geus ulah zikir bae geus ulah salat bae. Emang geus sa? Ieu teh cahaya pangeran maneh teh geus diangkat jadi wali geus cukup ibadah maneh geus ka surga maneh teh cukup lantaran maneh geus usul nuhun pangeran geus teu kudu salat deui geus loba kiriman bae aya nu maka kaula naon apel pangeran aya apel apel meuleun di langit tolong. Tuh eta teh pantah kudu ngaji makulat heula beusi aya suara nu kadenge. Beusi aya bisikan. Beusi aya bisikan kadenge ku ceuli, beusi aya bisikan hati. Beusi aya dedeuleuan cahaya, beusi aya dedeuleuan anu indah-indah. Beusi urang dibukakeun alam nu ieu treg. Aya bae di alam anu sejen. Ieu teh sorga. Ieu teh naon? Ieu teh naon? Tah ieu teh kudu ngaji makulat heula. Tuh, numantak jadi dia dijelaskan Allah teh maha bersih simpulna bae anil aina teu meunang ditanyakeun di mana Allah mun Allah ku urang dijawab aya di mana Allah aya Allah mah tuh di ditu murtad lantaran Allah mah sepi tina aina mun dipertanyakeun Allah teh di mana di luhur meureun murtad Allah mah teu boga tempat. Allah maha bersih di jihad, di hareup, di wetan, di kulon, di tukang, di luhur, di handap. Mun urang nyaritakeun di luhur Allah mah lantaran Kangjeung Dewa Kumerat kapanggih jeung Gusti Allah murtad sia. Ieu diceritakeun ilmu hakikat. Allah mah teu boga jihad, aya tapi teu boga tempat, teu boga jihad teu bisa dipertanyakeun. Sebab Allah mah cukup baik dijawabku mukhalafah lil awad. Lamun nyaritakeun tuh di kulon eta banu anyar, tuh di luhur eta mah hadis. Berarti Allah teh nyarupaan ka nu anyar, nyarupaan ka hawadis sedengkeun laisa kamitslihi syai'un.
Teuh nu nyarupa. Teu bisa Gusti Allah diserupakeun din sarupaan moal bisa. Allah mah mukhalafah lil hawadis. Atau Allah mah bersih tina kaifa. Atau Allah mah bersih tina madah. Allah mah bersih tina rupa. Malaya Allah rupa kos kumahamun aya gerentes di jero hate Allah teh siga anu murtad dia mun teu maca syahadat. Cing hade ka Gusti Allah sebab Allah mah aya cuman teu bisa dicaritakeun di mana-mana di luhur di teu boga di teu bisa ditanyakeun. Siga naon teu bisa Allah mah nu rupa mah adalah hawadis. Bisa dibagi-bagi teu bisa Gusti Allah mah. Teu bisa kabagi. Teu bisa Allah mah boga anak, boga bapa idopa tamah. Aya anak, aya bapa, aya awi, aya iwung. Mantak aya iwung ge aya awi, mantak aya anak ge aya bapa. Bezik lamun Allah Tuhan Allah berarti boga anak eta mah ngaranna nu kitu mah kulat idopa tamah nu kos kitu mah ubuah, uhuah, bunuah. Tah, teu ngaji mah kulat teh tah. Kristen teh ngaji mah kulat. Medlek-dek debat jeng Kristen kudu diaji heula makulat. Pertanyakeun ku urang lamun eta tilu jadi hiji. Sedengkeun Allah teh Tuhan Bapa, Tuhan Allah, Tuhan Anak. Sifat anak ka bapa teh ngaranna bunuah, diditu ubuah. Tah eta teh ngaranna makulat, maujudat mungkinat berarti anyar atuh pangeran. Kan anyar pangeran memehnyana saha atuh. Pertanyakeun heula ku urang teh tah. Debat teh kudu mahi kudu mejehna ilmu gitu. Jadi orang kudu belajar heula, kudu belajar lantaran ba'walun lahu wujudun koma kebelah ditun nama yak balul kismatat bizitifakam bizatifakam nke aina husulul jisnisil makan kemudian natuwa nisbatun takararat idofa kemudian natuka ditun waman urudun hayatun binisbah kadbelah diterus, wahyatun bima ahata wastaqal terus, ayap ala tasiru ayan fa'ila, ke ayah ayap ala ayan fa'ila, tah kudu diaji hela, cuman tak ndek jadi ahli hakikat kumah kugu ngaji nage, kuari saminggu sakali ge, lamun kebeneran teker ngabesa. Iji, namun kebeneran ngabesa nte, nomor kedua, ker te tahun baru, mun tahun baru nte ngaji. Tahun baru ge ngaji ge teu boga duit pun boga duit pesaruan mentak atuh aye awakna mah di majelis ngaji aye hatena mah sarua bae di karang bolong goblok tah ieu teh sarua jeung batur kan berarti leuwih jeung bae acara TV rame jasa kana tahun baru mah dua ayan faila ayam ala jadi diaji heula Allah mah munazzahun an aina munazzahun anil makan munazzahun Allah teh di jihad tina kaepa tina madah tina surah wa ma'adzalika bari Allah bersih layaklu minhu aena tapi tesepi Allah tina aena tesepi tina makan tesepi tina kan tesepi tina kaepa tesepi tina jisim tesepi tina johar tesepi tina arot ongko bersih tapi mun kurang diaji pasti bakal ayah kok bisa kitunya iya urang makhluk aya makhluk aya khaliq dihirupkeun ku Gusti Allah sanya zahirup dirobah-robah aya nu ngarobahkeun urang saha Gusti Allah aya nu nyicingkeun Gusti Allah berarti aya kudrat irodat Gusti di urang sumuhun diukna urang nang saha nang Allah atuh aya Allah teh di mana di urang hayu belah mana ieu di kantong ieu pencit sebenarnya saya kudu kumaha tuh Allah mah teu boga tempat teu boga jihad teu aya luhur teu aya handap teu aya jisim teu aya madah Allah mah mukhalafah lil hawadis tetapi Allah teu suwung tidinya sebab Allah teh lamun ku urang diamati melalui perjalanan torekat bakal aya di hate numantak lautan sakitu luasna hate leuwih luas hate leuwih luas lautan eta jero hati lebih dalam bongkar dadaku ada kumismu
Lamun mata ieu bisa deuleuh sabeulah dunia, hate mah lain sabeulah dunia deui, akhirat kadeuleuh ku. Kadeuleuh akhirat ku. Kadeuleuh jembatan Siratal Mustaqim, kadeuleuh timbangan, kadeuleuh di jero kubur, kadeuleuh ditanya ku malaikat munkar nakir, kadeuleuh siksaan di jero akhirat di jero kubur. Lumantak urang haju sieun ge, mata hate urang tea ngan lain nele urang mak ngadenge caritaan kiai, kiai tikang jeng nabi ngan encan kadele lamun urang ibadah mantep ka Gusti Allah make perjalanan torekat urang usul geus datang ka hakikat akhirat kadele makna-makna Al-Qur'an kadele memantak Syekh Abdurrahman Qudori dina Johar Makmun nyaritakeun makna maani kalimatil Qur'an. Lir teu beda jeung taman indah anu luar biasa. Kunaon eta? Kadeuleuh. Mun nyaritakeun alif lam mim eta alif lam mim teh ku Gusti Allah, eta pan kalamullah. Kalamullah eta teh ku Allah dibere dibukakeun hijab ku bersihna awak, eta makna alif lam mim kadeuleuh. Kumaha hate? Dijabarkeun make tulisan alifna anu maknana lamna anu maknana mim anu maknana zalikal kitabul la raiba fi dibukakeun hijab ku Gusti Allah maknana eta ngandelkeun ilmiah moal katotor tapi katotorna ialah dibukakeun hijab seakan-akan makna kalimat Quran lir teu beda jeung taman ai taman indah luar biasa sagala kekembangan jeung sagala kaindahan tatangkalan aya di dinya sehingga setiap jelema ka taman Masya Allah sejuk kitu keneh ahli Allah setiap ka Quran sejuk luar biasa ku sejuk-sejuk nareup Johar Makmun kurang kumaha Masya Allah ya Allah, ya Allah, nyaritakan terus saya teteh istimewa Syekh Abdurrahman Al-Hador nyaritakan dina khutbah Johar Makmun teh nyaritakan makna kalimat Al-Quranul Karim lamun jelema geus bisa siluluh ke jero taman nu aya segala rupa didinya bakal ngarasakan keindahan anak sehingga keindahan eta teu bisa digambarkan hese nyaritakeun anak ialah ahli Allah nu geus dibukakeun hijab anu geus menyerap makna-makna kalimat Al-Qur'an sehingga geus teu bisa nyaritakeun kaindahan anak sebab naon dibere ku Gusti Allah eta kitu eta kitu eta kitu eta kitu tak bisa kitu teh kunaon ninggalkeun dunia lamun masih keneh urang resep kana dunia eta teh hijab dunia teh hijab ka hijab ku motor ka hijab ku sekupi ka hijab ku Avanza ka hijab deui kunaon deui kunaon deui kunaon deui ka hijab deui ku kitu berbagai-bagai kuno denok ka hijab teu kadeuleuh Al-Qur'an teh sebab mun urang dipreteli diceunan diceun sawah teresep ku ari mah dipiceun deui kendaraan teresep piceun deui kabeh eueuh dipake karesep ieu teh maksud ka Allah eueuhna naonan eueuh sawahan di hate eueuh mobilan di hate eueuh gunungan di hate eueuh harta eueuh tahta eueuh jelema hiji-hiji aja nu aya naon Allah cak Allah aing deuk mere ka sia mere rasa tah Qur'an teh kieu hati teh mandak dibaca kualiullah Qur'an Bismillahirrahmanirrahim teu kudu tamat. Aya jelema nyeri beuteung, bacakeun geus. Bis, ilung geus, cageus. Sakali deui ka urang anu lain ahli Allah. Urang nyeri beuteung, Bismillahirrahmanirrahim, ilung geus. Hayo. Tuh, kitu teh. Lumantak hese jeung ahli Allah mah kadang-kadang hudang hees mah bacaanna beda. Nyana keur kubaha diberena ku Allah. Keur kumaha ieu teh dihijabna dibukana ku Allah. Sumantak salatna ke kadang-kadang lalaunan, gerakanna kadang cepat. Eta mah geus rahasia nyana jeung Allah. Kadang-kadang salatna ngan dua rakaat bae tilok loba-loba percis kos urang. Sangheuk urang mah. Kadang-kadang loba salat teh, kadang-kadang teu salat, udang dipeuting teh endahan ngopi we, keur ngaji ge ngopi bae. Ngaroko we. Tah, ku hari kieu Allah teu boga tempat, teu boga arah,
Allah teu aya madah, teu aya surah. Allah mah mukhalafah lil hawadis. Tapi ketika orang dibere aturan ku guru zikir, wari dibere lelembutan, kieu naik urang, tek. Urang fana, fana teh artinya rusak lantaran urang manusia tapi teresep karena kitu karesep manusia, fana berarti. Biasana manusia daharnya, nama henteu dahar. Biasana manusia nginumnya, nama henteu. Biasana manusia campur gaul jeung manusianya, nama henteu. Fana ngarana, majdub. Tak. Wari keur jeung Allah. Kumaha takarasan? Kadedeleukeun Allah. Di mana Allah? Di dia. Nyebutna ge di dia aya Allah. Mulai tah. Di prinsip Allah mah teu boga tempat. Aya di dia. Seperti urang bogoh kasar witi aya di dia. Aduh, bibir masyaallah tak dapat kulupakan sampai akhir hayatku.